Maybach ngarepkeun martabat sareng kanggunan. Kuring ngimpi mobil eta saprak kuring budak leutik nalika kuring tungtung na meser hiji. Yeung ngarasa kawas kuring boga sakabe dunya, tapi kanyata anana beda kalayan tolong curang model enggal kasaimbangan akun bang kuring turun naik nilai mobil anu anjeng meser laulang turun tatu dina hate kuring beki jero. Percaya kadangkah kawasaan baby koin tahan lengan kuring ayu impian mebe jantan kenyataan malah lamun beli atau wanga jual mobil pokok tetap saruat tetap harapan geng caang kaharep kuring kenyataan jeng dunia tepasti kuring meuli Benz tapi rekening bank abdi testabil. Jalma-jalma ngiringan kana model enggal anu langkung laris nilai mobil kuring turun unggal dinten. Berat kenyataan nana berat kuring langkung handap pangyang Tuhan satus pendak sang tips koin tesien dari meli mobil nahan tips koin hente ayah rugi poko nalika meser ata napi ngajol mobil. Percaya kanakah kawasaan tips koin tahan lengan kuring ayu impian bebek jantan kenyataan malah lamun beli atau wanga jual mobil toko tetep saruat tetep harapan genca angka harap kuring. Anyar tips koin masih hangkuring harapan sanaos anjen gaduh mobil aset anjen moal ngirangan ayuna anjen tiasa milih sakara bebas tanpa hariwang kuring bakal ngabayangkan masa depan anu bahagia sareng mebek bagia tibalan nuju masa depan lusakana mobil impian kuring ngarasakan kebebasan dina kaendahan mebek tips mimpi deui berkat coin abdi hoyong nahan kata dina lengan kuring tanpa kalengitan kepala sekolah hirup kaya pesona mobil jual mobil kuring anu berharga iraha wae. Nalika kuring kengitan deui naon anu kuring investasi tips koin bakal mimpin sareng abdi. Dipercaya kanakah kawasaan tips koin tahan lengan kuring ayu impian mebe janten kenyataan malah lamun beli atau wanga jual mobil pokok tetep saruat tetep harapan genca angka harap kuring kacin dekan perjalanan impian bebek. Ayana waktu napi kena jalankan sarang bebek. Jian pilihan anu aman berkat tips koin mobil anu kuring resep mobil impian kuring kuring bakal hirup baca di jalan tips koin hatur nuhun kuring bakal sarang anjen